Ratu Sampurasun wargi-wargi nu aya di kumpulan IKA tanapi Ikatan Keluarga Alumni SMP Cimalaka sing geuring danget ieu aya di salosios padumukan wargi di IKA nyata nu aya di Legok enten utamina Kecamatan Paseh Kabupaten Sumedang mantenna Ibu Haja Ratna Wulan anu tangtosna salah satu tokoh tanapi senior urang sadayana samalih di pandangan mantenna seueur kelahiran anu lumangsung tangtosna anu diibaratkan urang Sunda mah nyebat teh ngajuru nama awat di mana perjuangan hidup manusia diawalan ku tangtosna tangan-tangan bidan di utamina urang taros saya dan urang ngobrol sareng mantenna supados langkung pogot pangwanoh painten ti tokoh kasebat wilujeng enjing mayun ka siang damang panginten pangersa alhamdulillah pangestu Kang Surya nuhun dinten ieu urang bade berbagi pengalaman ilmu pangwaru sareng sanes kanten lah ieu mah obrolan gitu kang wargi sadayana tumali sareng urang Sunda mah mun teu wanoh moal bogoh gitu ben sebabna maka pangwanoh ieu teh bilih aya nu kamari nuju reuni teh tepang da wargi-wargi kapan ribuan anu biasa mirsa ieu podcast tangtosna baris nonton ieu teh saha mangga penten ngawanohkeun wae ninggal ka kamera. Alhamdulillah hatur nuhun ka tim IKA SMP Cimalaka panginten Pak Ketua sang rengrengan. Alhamdulillah wilujeng sumping di rorompok. Ari nami mah abdi teh Ratna Wulan. Tapi anju SMP mah sok di eneng-enengnya da anju alit sok. Kapungkur lebet ari kawit mah saat acan ngalih ka dieu kawit asli mah panginten ti Cikole Cimalaka. Nah tahun lahir tahun genep 5 lah sekolah SD di SD Sukalerang Giji Cikole. Terus tahun 78 lebet SMP Cimalaka duikeun ka tahun 82 keluar teh panginten. Nah, saresna mah bidan teh sanes cita-cita sih, Pak. Cita-cita mah luhur hanjeun insinyur pertanian. Alhamdulillah. Tapi ternyata ada panginten gitulah ai Allah mah nya ayeuna teh. Nah, keluar SMP panginten hoyong nama rencangan teh 80% ka SMPP, tipain mah kan peminatannya tinggi ke SMPP. Nah, pribados mah kumargi pun bapak guru SD, surna teges lah, awe mah jadi guru gitu. Nah, testing terusnya ke SPG, dah hoyong hate mah hoyong ke SMPP teh. Telulus, atoh teh telulus teh, atuh sanes dari hate telulus, atoh we telulus teh. Nah, terus gitu, reka mana sekolah cenah telulus gitu, hoyong ke SMPP gitu. Ya kan SMPP terus ditutup lah gitu. Aya SMA Pasundan dibuka daftar bicara ke SMA Pasundan. Nya kayak 2 minggu mah abdi teh di absennya di SMA Pasundan teh. Nah, harita ngawitan pisan aya sekolah perawat di Kabupaten Sumedang dibuka gitu nya. Ngiring testing. Dari sabaranya tina 400 gitu ditampi 40 lah sakelas teh. Alhamdulillah sabaraha tahap testing lebet ka SPK nya sakola di SPK jadi rencangan masirna ka SMPP lah seueurna mah. Nah, keluar SPK tahun 85. Nah, ke kantos nganggur. Jadi langsung ditampung di rumah sakit. Janten tenaga sukuan panginten magangnya kapungkuan umpami ayeuna magang lah. Di rumah sakit sambil menunggu pemberkasan PNS. Da gampil kapungkur makan yang damel teh ya. Nah, 85 di rumah sakit, 8 genep nampi SK CPNS. Nah, CPNS ditugaskeun di Puskesmas Paseh. Janten di Cikole teh hijrah panginten ka Paseh duwi ka gaduh rorompok di dieu kitu nya. Nah, tahun 8 genep ditugaskeun di Puskesmas Paseh sebagai pelaksana perawat. Duwi ka tahun 88. Di tahun 88 aya sekolah bidan dibuka. Tada teu niat tadi oge kan abdi mah sakola teh as jadi perawat ge asal we karena teu katampi ka SMPP teh. Nah, terus di 88 80 lulus bidan di tempat gede di Puskesmas Paseh. Janten bidan desa merangkap bidan Puskesmas. Janten kapungkur mah bidan tiasa dihitung jarinya. Peminatna panginten. Di tahun 80 ngawitan 80 praktek janten bidan duikeun ka tahun 2000 di Puskesmas Paseh. Tahun 2000 diangkat dialih ke ditarik ke dinas kesehatan.
janten nyepeng eselon 4 harita teh mohon sanaos pendidikan abdi teu detilu acan gitunya harita teh. Nah tahun 2003 karesan aya kebijakan pemerintah harus sekolah minimal D3 bidan teh. Yang ngiring sekolah abdi teh keluar Dinas Kesehatan UID Kapungsiona di Puskesmas Cimalaka. Terus ngiring pendidikan D3 di Depkes Cirebon. Karesan kayak beasiswa PHP 2. Janten dibiayai dapat uang saku terus kuliah sampai selesai 2000 genep pengen selesai. Terus UID ka Puskesmas Cimalaka. 2000 genep ngiring deui kuliah di Unpad kanggo D4 di ka 2008. Nah, panginten 2 semester di Unpad keluar 2008 2009 keluar ngalih ka Puskesmas Conggeang. Nah, di Puskesmas Conggeang terus ka UID ka Puskesmas Pase karena Puskesmas Pase aya perawat inap persalinan. Ngali 2015. Nah, di 2015 abdi diangkat kepala puskesmas di Ganeas 2017. Janten UID ka struktura di Puskesmas Ganeas. Nah, di Puskesmas Ganeas nuju betah ya. Ditarik deui ke Puskesmas Cimalaka jeung kepala Puskesmas Cimalaka duit ka 2020 ya 2020. Alhamdulillah di Kalembur lah ka Cikolek gitu ya tiasa ninggal di Cimalaka perkembangan di Cimalaka. Tahnya namina ge kan jalmi kulinya apa ketuanya. Nuju betah dialihkeun deui ditarik ke Puskesmas Sumedang Selatan. Ka wilayah kota dengan segala permasalahan di wilayah kota panginten. Nuju betah teh di selatan deui nya. Ditarik di ke Puskesmas itu. Puskesmas itu teh karesan puskesmas anu terbesar lah di Kabupaten Sumedang gitu. Waktu sarita puskesmas itu teh masih puskesmas belum rawat inap. Jantan pas abdi kadinya langsung dibuka rawat inap. Alhamdulillah banyak tos seueur lah pasiennya pasien rawat jalan rawat. Nah kumargi abdi teh jantan PNS teh panginten tos 30 genep tahun. Akhirnya lami-lami teh jenuh oge ya. Nah, karesan nuju di Puskesmas Paseh kene 2015 ngiring pendidikan S2. Enten lulus di sekolah mah ya, alhamdulillah linear lah ngiring pendidikan S2 duit ka 4 semester 2015 duit ka 2017. Lulus awal 2018. Nah, terus diangkat yang kepala puskesmas teh di 2017 juga 2022. Akhirnya tahun 2022 karena kewajiban bidan itu harus profesi belum diakui belum bisa praktek kalau dengan aturan undang-undang nomor 4 tahun 2019 tentang undang-undang kebidanan bahwa bidan itu kalau mau praktek kedah profesi gitu. Jadi melanjutkan profesi di Stikes Dharma Husada Bandung. Alhamdulillah begitu selesai profesi, abdi teh ngajengkeun pensiun. Pensiun dini. Biasa. Iya, pensiun dini. Nah, alhamdulillah mengajukan di Mei 2022 janten keluar Agustus terhitung 1 Oktober 2022 pensiun. Nah, tapi pensiun itu secara kedinasan, hubungan dengan pemerintahan kedinasan. Tapi kan secara profesi mah masih tetap karena profesi mah sampai kapanpun mau dikeun ka pensiun kan. Nah itu panginten ka perjalanan karir mah sekolah ari profesi mah komo bidan mah misalnya ayeuna disebutkeun aya nu sumping karo rompok ibuna aya teu damang ai keneh ka kuping keneh batukna mah tah geuning ibu aya. Nah sigana kaca dikubur mah nya sigana profesi bidan mah 24 jam. Profesi bidan mah tetap gitu. Eta panginten kanggo perkenalan mah panginten secara profesi mah gitu. Mohon. Wargi tangtosna nembe kumanya kalintang pogot salasna dina Pangwanohyo lajeng kana pengalaman tangtosna anu nembe tos tiasa disar pengalaman. Namun aya hal anu menggelitik kesungguring nu naonna urang teh terlalu hafal dengan PHP ya. Kalau PHP itu kan cenderung pemberi harapan palsu, tapi di kebidanan pemberi harapan pasti begitu mah.
Itu beasiswa PHP itu kumaha Bu? Biasa di penging beasiswa pemerintah dari bantuan luar negeri dari USAID waktu itu. USAID hanya itu ya? USA, dari USAID. Jadi kita selain dibayar untuk biaya pendidikan juga dapat uang saku setiap bulan. Jadi selama 3 tahun tuh PHP. Karena waktu itu umurnya sebelum 45 masih dapat bantuan PHP. Alhamdulillah digabung di D3 Kebinan Cirebon, Kabupaten Sumedang, Cirebon, Indramayu, Kuningan, Kota Cirebon, dan Ciayu, Majak Kuning plus Sumedang gitu. Alhamdulillah waktu itu mah abi teh kayak 600.000 teh asa agengnya sasasi teh gitu. Tahun sabaraha eta Bu? Tahun 2003 sampai 2006 dan 3 tahun teh kenging beasiswa alhamdulillah gitu. Bantusan eta. Wargi tangtosna tanembainya. Jadi kanggo sumangat ya. Adik-adik sadana yang di IKA atau nepi lancek-lancek simkuring atau nepi nu kagungan wae murangkali nu masih sekolah, kuliah dan sareng nu sanesna. Emang semangat teh di diri pribadi. Datangna pami tinu sanes mah dititahan, intimidasi balik sekali dituna. Tak kasumangatan ieu dugikeun ka ibu sekolah ngalajengan jenjang pendidikan nembe reng wisuda, kemudian 1 bulan kemudian mengajukan. Ya luar biasa. Ya semangat yang sangat luar biasa bener-bener. Nah, eta teh emang waktu bertepatan sareng Yuswa tanapi ibu mengajukan gitu. Mengajukan dan testing, testing di peringkat provinsi waktu itu dan yang lulus di Kabupaten Sumedang 9 orang. Ya semua rata-rata teman-temannya rencangan saya di puskesmas tapi kami umur mah dihandapkeun abdi paling senior lah kita di antawis rencangan teh gitu. Ayeuna masih dari nas rata-rata janten bidan puskesmas. Terus waktu itu teh abdi teh karesan 2008 sekolah teh terus yang ketua IBI Kang, ketua IBI di Kabupaten Sumedang periode 2008, 2013, 2008. 5 Jadi tahun 10 2 periode 10 tahun. Janten bisa dibayangkan ya sekolah, cepeng organisasi, harus pekerjaan, nah itu ayat tilu kegiatan, tilu cabang yang harus betul-betul di harus selesai gitunya, fokus sekolah kedah beres, ya pekerjaan kantor oge kedah beres, terus ke organisasi yaitu marwahnya profesi itu adalah bidan ya, janten tetap itu dalam konteks ya waktu yang bersamaan tiga tugas ya, tugas atau 3 jabatan itu harus dilaksanakan gitu. Tapi alhamdulillah ya dengan berjalannya waktu, dengan kita berusaha semaksimal mungkin 3-3-nya bisa tiasa berjalan, sekolah lulus, padamelan beres, ketua IBI jalan. Ngobrol perkawis SPK, sekolah pendidikan perawatan, sekolah kesehatan. Ya, kesehatan. Ayat salah sahih nami anu emut simkuring emut dari pisang sami murid karasan pramuka mau miri namanya. Mau miri anu kajedah rai kelas loh. Oh itu mah ada kelas dan kan abdi mah angkatan pertama 82 itu mau miri mah angkatan ke-5 pamit kelima ya. Iya. Margi hari teh rat kaitan sareng di Mandala Herang teh ya baru tumpeng urang nuju zaman SD Impres kemudian baru tumpeng SMP mana urang nuju SMP. Nah anu dipaparin tugas di SPKT mau miri cekatan di jalan teh gitu cekatan di desa teh kasiwar gitu gerutuk di gunung baru tumpeng atau ibu ada kelas panginten ada kelas sebenarnya tepang teh abdi kan juga reuni terus reuni mah kan dari angkatan sabara-sabara gitu. Ari angkatan adik kelas mah di angkatan katilu kan apa? Angkatan berikutnya mah tak apa ya, masih aya man. Terus abi kakang saya kan. Ya, ternyata kan yang alumni SMP Cimalaka ya. Kan justru abdi nalika terang ibu kan nanti kakawihan warga sadayana jadi ngawih kan. Nah, teu nyangki alumni Cimalaka kalebet ka ieu juru sorot Kang Caca teu nyangki Cimalaka sosorangan tinggal witan profesor. Sana abdi mah SMPG tidak terkenal sih. Ada di rata-rata. Di rata-rata soalnya katawis kan. Anu palinter kapungkur mah ya jadi dokter, insinyur kangkangnya. Anu sedang-sedang yang nu laliwar nu barodo gitu, nu laliwar lah terutama nama. Ya di klasifikasinya
aya nu supir, anu calo gitu ya. Yang sedang-sedang sih abdi gitu nu tengah top lah, jadi PNS lumayan. Enggak. Nah, ini panginten aya harapan atau lebih kamandang pendapat Ibu, opini Ibu kanggo arai-rai urang nu aya di IKA ya di perkumpulan IKA oge lah ka bener-bener. Aya karena mah da sapertos salah urang nyuplihnya, ieu mah kamandang kanggo berarti 3 generasi Ibu ke bawah nya. Handap mangga kumaha si kamandang Ibu kanggo bagi-bagi sadaya. Ya intina mah belajar teh aya batasna lah ya, sampai kapanpun ari diajar mah pan aya paripaos tuntut ilmu dunia siar ya, terus panginten carilah ilmu sampai ke negeri Cina atau carilah ilmu sampai ke liang lahat mohon ya, yaitu sampai belajar itu udah ilmu mah teu berat nyandak ya, kalau kita pinter atau kita tahu minimal mau dibobodoh ku batur gitu kan. Nah gitu. Jangan ulah sampai kaki sudah cukup lah saya mah SMA ge. Nah, jangan gitu. Saya mah geus D3 geus cukup lah. Ya, ulah duwe kasaperes kitu panginten. Kalau ada kesempatan pribados ge duh aya mah pengen SD lu Kang, aya pengen SD lu keur naon? Teu naon ilmu enggak berat mama minimal tapi mun urang sakola atau urang ngadu ilmu kantenan pangintennya Pak Ketua tos S2 gitu lah, ieu malah gantos perusahaan sanes kanten sanes. Da ilmu mah beratnya ndak abdi mah mohon. Dan ya minimal tadi lah kita mau minimal mau dibobodoh nu sanes gitulah gitu. Ilmu apapun gitu. Nah, tapi ari di profesi mah abdi menggeluti satu ilmu kebidanan itu linier. Jadi seueur adik-adik kelas panginten atapi anu sahanapeun junior seueur anu loncat oge misalnya ti perawat ngalih ka promosi kesehatan, ti perawat ngalih ka kebidanan atau ti bidan ngalih ka profesi nu sanes. Aya rekam medis. Mohon aya ta eta panginten eta mah kembali kepada masing-masing. Yang abdi mah panginten coba mempelajari linier supaya nyambung lah ilmu kita itu tidak pernah putus gitu. Jadi kebidanan terus kebidanan gitu. Jadi yang tapi tidak menutup kemungkinan kita belajar yang lain itu mah kan di luar itu mah ilmu tidak rugi lah mempelajari ilmu lain gitu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yang lain bisa gitu. Dua narasumber kamari sereng ayeuna pangintenan aya anu benang merah anu sami Pak Ketua sadasan kasalira nyaeta hoyong matih mah kudu matuh. Ibu kan matihna karena matuh jadi bidan dunia kebidanan matih jantan ibu bidan Ratna Wulan itu ka celuk awun ka koncara ka janda pria ka jambaring angin-angin antara sebenarnya kemarin benten cak meja kuning tapi semedang gitu kan. Nah kareueus benten kanggo wargi sadaya mangga ayeuna ngalih ka Pak Ketua ya urang gagaduhan ieu nohong anu sakieu parigalna oge pangintenan atapi naon kata lain parigal teh atuh kreatif oge panginten terampil. Nah mungkin kemandang sareng sanes ti salira mangga. Alhamdulillah biasa di Tepanggung sareng haji bidan anu biasa dipetik ku abdi bahwa tadi Bu Bidan itu bahwa usia itu bukan batasan untuk belajar. Tidak ada batasan, tidak dipengaruhi oleh waktu, tidak dipengaruhi oleh usia, tetap belajar, berkarya, terbukti dengan 3 kegiatan yang beliau kerjakan, waktu bersamaan, waktu kalau diukur daripada itu singkat, tapi semuanya beres. Ini dari berangkat dari mana? Berangkat daripada kuatnya tekad, kuatnya niat bahwa kita ini harus berhasil, bahwa kita harus bisa berbuat sesuatu, bisa berkarya, karena karya itulah yang akan menjadi nilai untuk semua. Bagi semua warga-warga IKA, terutama adik-adik yang masih menuntut ilmu, bahwa tanamkan tekad kita, tanamkan semangat kita, tidak ada alasan waktu singkat, tidak ada alasan waktu terbatas, tapi ini semua adalah bisa kita selesaikan. Bidan ini buktinya, beliau 3 perjalanan, bekerja, belajar, melanjutkan kuliah, dan berorganisasi tetap berjalan. Inilah, alhamdulillah, beliau hari ini bisa memberikan ilmu kepada kita, memberikan tata cara bagaimana memanage semangat kita, memanage niat kita, akhirnya bisa sesuai dengan apa yang dicita-citakan.
Itu mungkin pelajaran bagi Siap. semua, bermanfaat bagi kita. Inilah Ya. kehebatan IKA. Ya. Silaturahmi hari ini memberikan suatu pencerahan bagi kita. Mandang manginten ya keluarga sadayana kalosan dinten ieu mah aya anu istimewa oge. Biasanya kemari 2 episode kan Pak Sekjen tak ada hadir ya. Margi ieu tacan dilungsurkeun kanggo urang tetap ketuana ieu partai sekretarisna oge ieu. Tah masih wayahna ieu mah gawe anu manjang. Tah kamandang di salira. Ieu Pak Sekretaris ya kanggo IKA mana tumutkeun me di ibu tah benang merah ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring paminten dia sak atasna memimpin perjalanan atau bercerita di Ibu Hajah khusus tanggal itu dan termotivasi kalau payuna oge ka wargi-wargi IKA SMP 1 Cimalaka saya bisa ngomong tadi Pak Ketua terus bisa ngekeun kan adik-adik masih dalam belajar sesuatu motivasi yang sangat saya simpuring oge terus ya sepuh lah usia terus paling malangkung dan kamotivasi ku ayana Semangat ibu luar biasa. Anu tadi si kuring masuk leha-leha di depan dapur oge. Sa dieuna saya. Aku ayana ieu panginten termotivasi oge mudah-mudahan naon-naon anu didugikeun ku Bu Haji tadi kadorong oleh kadukung ka wargi IKA sadayana anu aya khusus tadi grup panginten data acara berkabut sadaya komunikasi ku abah panginten sok dikeun ka dia khususnya di ASCI masuk aya sharekeun mudah-mudahan kita sing jangan jalan kanggo wargi-wargi IKA SMP Cimalaka teh karena saya di kemaringan dina bidang usaha atau lebih naon anu ku ajeuna nuju dijalankeun masing-masingna termasuk simpuring oge simpuring biasa ngadugikeun ke kurang-kurang kali simpuring anu masih jalan-jalan motivasi tadi disebut teh biasa kadugikeun itu panginten simpuring. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wargi tangtosna urang kedah mungkas ye cariosan tina segmen nyuplih ataupun anjang sano sareng salah sawes tokoh di IKA tumali sareng kebidanan. Nah, ieu tangtosna mangulbeun gambaran yen kacida urang periogina nyuplih pangawaruh teh. Wargi ditingali anu rata-rata ningali hasil. Ternyata prosesnya begitu. Nggak biasa begitu ningali proses ayeuna hasilna saya gitu. Padahal mah prosesna anu kedah kurang dipilari. IKA hadir ngalangkungan podcast ieu ngahaja maparin gambaran yen pami urang horeong matih teh kedah matuh. Ngan insyaallah mamitos mati ulah rek motah. Pamugi jantan wasila kasayan pungkas wae pangintenan urang kacindekan lajeng kacindekan ti ibu rupana kesimpulan manawi ti ibu tiasa disimpulkeun perkawis obrolan urang. Panginten ti abdi mah ya tadi sesuai tadi ti Pak Ketua ti Pak Sekretaris terus didugikeun ieu mah sanes naon ulah nurutan abdi kitunya da ari pribadi simkuring mah ieu mah perjalanan seperti itu da 33 tahun janten bidan teh teu panginten batur mah ninggal ti luarna teh wah rawas gitunya. Padahal kumaha perjalanan simkuring ngawitan janten bidan itu memposisikan sapertos kumaha paraji. Kapur kan parajinya, seueur paraji. Nah, justru dipetik teh abdi teh simkuring pelajar teh ti paraji. Kumaha carana ya si paraji teh naon janten ulah berubah persalinan menti paraji kabidan gitu. Alhamdulillah belajar di paraji kumaha ilmuna gitunya kan akhirnya tiasa berubah kapungkur sasasi abdi persalinan hahiji paraji tiasa 20 misalnya berikutnya paraji hiji abdi 30 nah itu janten kita belajar tetap belajar itu teu kedah ka
pinter gitu ya. Bener. Paraji itu tuh sekolah, tapi kuma ya supaya pasien teh bade ya hoyong lahir ku bidan kan kapur paraji itu begitu itunya. Nah janten teu ulah ningali ayeuna luarna tos puluhan tahun janten bidan sapertos kieu panginten katinggal dari luar pada perjuangannya teh panjang janten. Yakin lah sadayana ge panginten anu sukses orang-orang pengusaha bade IKA Cimalaka di mana oge pangintennya inti nama pasti tadi ada peribahasa berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian gitu panginten. Nah, itu tos kalaman sih kusimpurin. Ya, janten pangintennya secara itu mah kesimpulan panginten ternyata untuk meraih sukses itu tidak mudah ya, tidak mudah. Jadi harus ada perjuangan yang harus dipertaruhkan gitu. Apakah itu secara profesi, harga diri, atau tadi pendidikan harus diperjuangkan lah intinya. Itu panginten Kang. Ya. Teteh badai nambi? Pak Ketua? Cek apa ya? Pak Sekjen? Cek apa ya? Atur nuhun. Wargi Ika, pokok seluruh nama ngahaja supados penasaran kayak sok aya segmen kedua. Mugi-mugi ente bosen orang nontonnya, oke terus subrek sareng nu sekali kemaskan kembangkan kan sanesna mugi ieu wasilate jantan kesan ka urang sadayana sakitu wae nu kapiatur tutus langkung ka panghalang bobor samanun sareng sapakan jagung tuhur menangunun badat tang samudra dan agung cukup lumur jembar hampur anu kateda wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.